Balukar nemen kaca ahan turngeum jalan protokol tepi ka ngabalukarkeun macet. Pamarentah Provinsi Jawa Barat memenah drainase di Kecamatan Cimareme, Kabupaten Bandung Barat. Eta drainase dilegaan turta di jeroan tepi ka 120 meter. Pikeun ngantisipasi caah dina usum ngijih kiwari anu remen ngeum jalan protokol anu nepungkeun kota Cimahi Bandung Barat jeung kota Bandung, Pemerintah Provinsi Jawa Barat memenah drainase anu aya di lalawak Cimareme Kabupaten Bandung Barat. Drainase atawa saluran cai anu dibebenah sapanjang 400 meter, turta jerona 120 meter jeung legana 120 meter. Sanajan kitu nu digarawe kudu nyaluyukeun kana kaayaan di tempatna lantaran dina drainase anu pangjerona aya sajumlah pipa anu dipilewang mucungheulkeun hal anu teu dipiharep upama eta pipa bocor. Hilman selaku wakil pelaksana pekerja perbaikan drainase nembrakeun eta kagiatan teh mangrupa bagian tina ngungkulan caah anu remen ngeum jalan nasional di Cimareme Bandung Barat. Ini dalam rangka untuk mengatasi banjir ya. Yang mengerjakan ini dari provinsi. Kalau panjangnya berapa sih Pak? Panjang berapa meter Pak? Kurang lebih 400 meter. 400 meter. Sakuma anu kabejakeun samemehna kiwari nincak usum ngijih kukituna karerean jalan protokol ka keum caah tepi ka macet parna. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.